Wa antasumu khairul lakum. Puasa maraneh kabeh leuwih bagus ka maraneh kabeh in kuntum ta'lamun mun maneh nyaho. Berarti berbicara hikmah. Nyaho henteu sih hikmahna puasa sehingga bagus jasa. Emang kumaha kitu hikmahna? Cek Kangjeng Nabi hikmahna. Laparan beuteung, hauskeun hati, leuleuskeun awak, niscaya lanazara qalbuka ila Allah. Niscaya hate maneh bakal neuleuh ka Allah. Ambung. Laparkeun beuteung urang, hauskeun hati urang ka Gusti Allah. Kok bisa kos kitu sih? Sebab dina ngalaparkeun beuteung, ngaleuleuskeun awak, didinya bakal aya katoharohan ruh, bakal aya kasofaul qulub. Mantak Imam Syafi'i ngadu Allahumma amnun alaina bi sofail qulub wa hab lana sahihal muamalah fi dunya. Nah eta teh sofail qulub, bening hati, bening hati, bersih hati. Moal bisa bagi jelema nu deuk hayang nyaho jati diri tanpa puasa, moal beunang. Puasa kelehkeun beuteung urang tina kadaharan, ngajauhan watak hewan-hewan, leleskeun awak urang ku sebab urang lapar awak jadi leles, seakan-akan urang keur menyiksa awak urang, siksa awak urang ku urang, beuteung laparan ku urang, kemudian hate horenganan jadi bersih. Teu karasa ku urang teh hate teh jadi bersih, aneh, ruh jadi suci. Taharatir ruh wa safail qulub, nazara qalbuk ila Allah, ya Allah, hate bakal neuleuh ka Allah. Wa antasumu khairul lakum. Puasa leuwih bagus ka aranjeun kabeh in kuntum ta'lamun mun maneh nyaho. Sebab naon? Dina ayat nu itu nage la'allakum tattaqun. Menawa anjeun takwa. Artina kunaon? Puasa eta supaya jadi takwa. Takwa teh naon? Nganyahokeun diri urang bahwa diri urang hamba sieun ka Allah. Maka urang nuturkeun aturan Allah. Bakal akur puasa mah nu sugih jeung nu susah. Nu sugih puasa mah teu dahar teu nginum teu jima, nu susah ge teu dahar teu nginum teu jima. Sugan aya perbedaan, jang nu susah mah ti isuk-isuk ti subuh datang ka magrib, jang nu sugih mah salantaran loba duit datang ka lohor bae jang teu. Akur. Wa antasubu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akur bae nu sugih jeung nu susah. Nomor kahiji. Nomor kedua, bakal nimbulkeun talattuf wa tarahum. Sebab naon? Hate geus bening. Ketika urang sapoe dua poe ngarasakeun lapar, awak lilis, hate beuki caang, beuki caang, beuki caang, beuki caang, roh beuki bersih, beuki bersih. Neuleuh urang ka jelema nu susah, bari mikir horenganan lapar teh kos kieu, mana teuing batur anu terus-terusan lapar, timbul talattuf wa tarahum, hayang mere. Nu matak jelema nu boga di bulan puasa mah sapelit-pelitan nu sugih tetep bae, sapelit-pelitan nu boga tetep bae aya merena. Aya bae merena di bulan puasa mah. Sebab naon? Hatena keur diurus ku Allah. Teh beuteungna ku urang di laparan, awak leuleus. Mulai hate nyai-nyaian neuleuh ka Allah. Adapun neuleuna ka Allah nisbi, kumaha kekuatan diri urang. Urang lamun ditanya, siap puasa? Puasa. Dahar atuh embung, kurang sieun. Sieun ka saha? Ka Allah, besi disiksa ku Allah. Eta kan keur neuleuh ka Allah melalui syariat. Jelema ngelempre bae sia kos tutup buka duit bae atuh dahar embung aing. Atuh dahar bae duit aya naon aya beulieun loba. Teh aya aing mah teu kajian teu berarti duit di bulan Ramadan mah. Kunaon emang sieun ka Allah. Eta kolbuna bentak. Teu nu sugih teu nu susah. Kumaha sia kunaon lapar. Non kitu ngaranna nyang heue bae. Lapar. Emang kunaon puasa? Atuh meuli bae teu boga duit pantes atuh sia mah. Teu boga duit ieu. Nu teu boga duit, nu boga duit tetep bae. Berarti di dieu aya naon ieu? Aya nimbulkeun keistimewaan jiwa urang sehingga urang tertata rapi. Jam kurang dideleukeun we. Deuleu ulu kakarak jam 4 2 jam deui. Geus dihitungan we. Neuleuh deui, oh jam 5 sajam deui. Neuleuh, waduh, setengah jam deui. Gelas geus dikiekeun we gelas. Sia naon setengah jam deui diambean. Aing ngambean mah geus seger seger. Suara jasa. Eta teh lain lalagan tah. Jadi urang teh dididik, disiplin, nusugi, nu susah tersiplin ku ayana bulan puasa. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, mun maneh nyaho, sehingga orang terdidik, tersiplin, nusugi, nu susah tetep bae bareng bae bukana. Masya Allah karim. Nu paling istimewa la'allakum tattaqun. Ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ke Gusti Allah. Mentek didinya terbagi engke bakal puasa. Hiji aya puasa awam. Puasa awam teh hartina puasa sakumaha tadi. Berang teu dahar, teu nginum, teu jima, sakikituna bae. Adapun nu lain mah teu milu puasa. Mata teu milu puasa. Ceuli teu milu puasa. Malah mah makin bulan puasa makin dicocokkan nu make ka dieu teh tah. Naon ngaranna? Tuh pan sia mah nyaho bogapan. Jeung osok. Mata didelekeun bae ka televisi, ceuli dipinuhan. Jadi nu puasa teh ngan sakadar beuteung teu dahar, teu nginum, zakar parji teu jima, ngan sakitu doang puasa awam. Ieu mah nu kos kieu mah yeuh disangsikeun asup ka sorgana. Sebab ieu mah puasa teh pupuasaan. Can ka asup puasa nu kos kieu. Masya Allah. Okos nu munggah haji lolobana macan jara di haji. Sebab urang munggah haji teh ngan sakadar deuk neuleuh Baitullah doang, muteran Baitullah. Henteu nyahoeun makna daripada Baitullah. Baitullah teh didinya teh bait Allah, rumah Allah. Urang teh kerja di tamu Allah. Lamun urang sakadar neuleuh Baitullah doang, berarti ieu haji zahir. Ketika urang boga rasa ieu teh imah Allah, batin urang kapanggih jeung Allah, maka sikap urang bakal pinuh ku adab. Ditatalah urang di hareupeun Baitullah kira kudu kumaha, sebab keur di hareupeun Allah lain aja sosotingan. Beuh, tawaf di soting kotrek kotrek kotrek. Datang ka imah tuh bapak lagi soting. Tuh apa tuh lihat tuh. Beuh, bohara ngarendeng juga orang Pakistan. Ada kan misalnya. Mending lalaki awewe deh. Tinggal anaknya bae, bapak pembina amat bapak ini. Masa top sama awal orang lain? Iya, bapak hebat ini. Ini jangan mah kur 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 top kekikian. Wah, kayaknya bapak mah gila kali di sono. Maknana Baitullah berarti didinya aya Allah. Batin urang teh kapanggih lajeng Allah. Lamun urang kapanggih jeung Allah penuh ku tadarru urang, adab dipetakeun. Ketika urang berangkat ke Arafah, di Arafah teh urang teh keur ditongton ku malaikat. Allah ngerahkeun seluruh malaikat nonton ka jelema nu keur wukuf di padang Arafah. Deukeun coba hamba-hamba aing, cak Allah, aing nu sangat deukeun. Urang keur ditongton ku Allah, ditongton ku malaikat. Kumaha perasaan urang ketika urang di hadapan ku Allah? Lain zahir, batin urang teh keur jeung Allah. Kitu keneh ketika urang di Musdalifah. Di Musdalifah teh mulung batu. Urang teh seakan-akan dek ngalempar setan secara zahir nurutan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Padahal keur micenan zahir, keur micenan nafsu-nafsu urang, micenan dosa-dosa urang. Satu batu piceun ku urang, nafsu urang. Laum piceun, bismillah, Allahu akbar, tek. Hawa piceun, bismillahi, Allahu akbar, tek. Terapkeun zahir kana batin. Urang wudu ge lamun wudu zahir bae mah kieu-kieu bae. Tapi lamun dibarengan ku batin, zahir urang wudu, batin urang wudu. Zahir urang kakemu, batin urang kakemu. Zahir urang teh ka irung, batin urang ka irung. Zahir urang ka beungeut, batin urang ka beungeut. Zahir urang ka leungeun. Jadi ketika urang beres wudu zahiron wa batinan, engkena bakal siap ka deuleuna. Itu kena salat, salat zahir kos urang, salat batin. Nu mantak tanha anil fahsya wal munkar. Salat eta nyegah tina fahsya jeung munkar. Tapi kuari mah kan salat mah salat, fahsya jeung munkarna henteu kacegah, berarti can salat. Encan salat lamun Ki Haji salat tapi ngridit keneh, encan salat hakikatna mah. Sebab teu tanha anil fahsya wal munkar. Namun Ki Haji salat tapi masih keneh ngagulingkeun, ngagunakeun duit bank, encan salat kajen kumaha ge. Sebab bunyana bener-bener salat tanha anil fahsya wal munkar. Dan selanjutnya ialah urang kakarak datang ka zahir sehingga dibuktina kuari boro-boro pamarentah urang ge kos kieu keneh. Ndek iraha urang datang ka paeh teu ngurusan batin. Terus-terusan urang mah ngurusan nini-nini bengking bae teh tadi ge. Silaturahmi ngudag nini-nini, dagang ngudag nini-nini, ngameteran sawah ngameteran nini-nini, ngaji urang mah hayang kapanggih jeung nini-nini. Atuh seserian nini-nini nya gincuna gede jasa. Ngacai deui ta nini-ninina. Ya Allah ya Rabbi, horenganan urang lamun dibuktikan kos komo Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah lewat neuleuh bangke embe. Teh Kangjeng Nabi naon eta? Bangke embe. Nu bogana resepen teu kabage. Iya tuh henteu. Urang mun dibere daek teh hayang. Dunia eta kos bangke embe. Nu bogana ge embungeun teh teh ka bangke. Urang kuari lamun ngudag-ngudag dunia berarti urang ngudag-ngudag bangke. Urang lamun teu dikitu-kitu moal jadi norekoh. Urang mau norikoh teh boh justru hayang dunia. Kabeja ku batur torikot boh murid dikumpulkeun sia nu sugihnya ye. Ayo sumbang atuh mama ieu. Insyaallah. Yang tarekat teh paruguh kuari mah. Tarekat teh titah miceunan dunia nafsu jeung setan, endahan ngagugulung nafsu jeung setan. Nah iyalah nu mantak urang batin wa antasumu khairul lakum in kuntum ta. Lamun mun maneh nyaho bahwa puasa eta leuwih bagus lantaran naon? Lantaran puasa teh endek nempokeun batin urang ka Gusti Allah.